desa anu bari ngahiburan di lapang bulak rami kelurahan Sumur Batu kecamatan Bantar Gebang Kota Bekasi kuah buka apa pasar miliar rupiah. Thank you.
hati. Ini balang sahiti bahasa sarang seni budaya sangkal seni budaya mangga sami mulung. Kuningan
Lastri berakaman oleh Bapak Kapolsek. Haji nang cikiu watak ngancik na diri wayang asimu ker mangusa wayang simu ker manusa. Ibu Hajah Dian anu bage wayang simua kana manusa masing-masing tasarua Pak Haji Cecep Kundang gumelara di alam dunya boga watek beda beda Bapak Dwi Susanto Bos Arifin Wikuda moga watak beda-beda dungan sok beda beda dia purwasinenggi sorang tarompet ayu paturin tadi gawe nyoba Purwaman mantra ya winulan ya Allah ya sesesorating ganti nang pamutusing cinarita sedak saking pun dipun dados tandaning carita salah dena iya kukung gebang siwa lantung Ah
asup kabe audeng arah jarang hami dengayu kadengayu ayu tua anak cukup yayu pada tetes tumaretes kang tinaretes sanana astaganga geratan lan petra timuntang mah timuntang kabanyar sari kacamata palu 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 berjuang mah kurang ahiti ibu iwi laksana mendra mendra winulan sastra tinwara alon panjanginga wuwus sinenggi kanda purwa lantara nupi basane purwa purwa hartosipun wiwitan nupi tara tara itu carita iya hiki boten wonten malih kejabi di salabeting sawarga meniloka jonggring salaka di salabeting pagaran jawi karatun nagara sawarga yang ngotipati jagat nata raja triloka sampun dipun parek ingkang kebayan dewa kakasih resi narada tekan tun batra indra seking ten jumaya anu duana nasami tungkul kamalik lutat jemah narimang sabda adrih ningali pamorna lendra raja sawarga maniloka yang watipati jagat nata busana maneka warna maneka warna tinun ing pasuakan busana maneka warna busana maneka warna syarabaka puspit tengudian nang yang panjrah hingga sarwa rukma
sarwa rukma kawarukma renggeng manik narawata yang gumiwang anugerah yang maha wenang idalang udal piwulang guaren papada urang pagelaran wayang purwa pauger panca curiga silip siniret tur siloka Simu diwuwu sasmita Iya diwuwu sasmita Pajen seni adiluhung Pancuh nang tunggalur nanyung Pikson tuan pikun tengen lenyepanen larap kenen ciri manusia sejati tumampi takdir ilahi nyamuni ngawincik diri bakti kahiyang maha suci wontening selebeting sawarga maniloka di keraton Bale Marjukonda yang ngotipati jagat nata sampun satingil binatur rata lengahing dedampar dan tapi nalepeting sosoca linenggana waratna lemek babut perang medani ginana jebara kastori lansina paran sari-sari ngange mahkota kuluka dewan Inarete sing sosoca murupmu biar ke dia kunang-kunangan sampun dipun para kebayan Dewa Resi Narada tekantun Batara Indra Seking Ten Jumaya anu dua nana sami tungkul kamalik luta demah narimang sabda ajri ningali pamor sang nalendra lamilamingan dikakwa daling lisan mekaten pengandikane pun raja sawarga tipati jagat natangan dika kakang panjin narada coba kapayun calik nakang kaula sangat sonono taya papadana kakang panji aladala Nun adi guru uputon kemang kadaton semakin abdi-abdi sapengesin nagri para dewa sapengesin nagara tipayun pun kakang nampi kana pembagi kalayan ngahaturken semahong arsana maya semapun kakang ayah nina dampas sampian paduka adi guru gitu adi oleh dinalaman ujas tuti sampian aku terima kang hatur nuhun adi atuh salah jengna tina naon rupiah kalepatan muga ageng sewu cukup lumur jemar hapun tena anu kateda adi saling maklum kang hatur nuhun adi atuh pringtigana aya pikir saeunaon purwa salira kersa nimalan bujeng hinga kapunut marganing tanaga emutan naladugi kapati ge mangateh teuing adi tansah diajeng-ajeng ngeran antos
Kakang Panjenrada, mangga adi mangga. Indra tahareup diukna kasep panaking anakama. Ay gini gitu anak gua. Kapayun calikna Indra? Tepi nu dame. Putra nampi kana pembagis kalayan nyangakeun semah pangabagus Hong Arsana Maya. Semah putra ini dampak sampean salira Ramadewaji. Ujas tuti sampean diterima Indra. Tekantun kohunyuk panjenengan ua. Diterima Indra, diterima. Punten kapengkeran kuanya. Tusawiyos. Atau salajengna. Tina marganing kalepatan muga ageng sewa cukup rumur. Jembar hapun tena anu katenda Ramadewaji. Dihampura Indra kolot naon ngarana lamun teu bisa ngahampura kasalahkan nu jadi anak-anakna ati ti uwa ge taya bayana kasep dihampura ku uwa kasep hideup Indra timbalan otuping tigana aya pikir saeun naon purwa salira kersa nimbalan bejeng hinga kapunut marganing tanaga emutan lah dugi kapati mangga nyengakeun Ramadewaji. Aya naon adi? Kahiji nama kaula teh nganuhunkeun wae ka Kakang Panji oge Indra anu parantos nyaosan kana pangulemna kaula dina dinten ayeuna. Diangkir ku Narpati, dionang ku raja, dicalukan ku ratu. Jisim abdi salaku bawahan moal bade ngijing sila bengkok sinam mah moal bahakana tinimalan salira ngeran dabongan tadi jiwa raga pun kakang parantos diwakapun demi kepentingan sawarga maniloka bade siang nak manga bade wengi nak manga nalah bade subuh nage manga teh tuh 24 jam pintu terbuka kanggo salira ngeran mangga tansah diajeng-ajeng nuhun Kakang Panji sami-sami ngeran atuh satuluyna kaula teh dina danget ayeuna leres bade nyangakeun layang pangajen ka salira Kakang Panji oge Indra maksadna bade masihan pangajen anu saluhur-luhurna dulu itu Indra geus nampi di penghargaan dulu poe iya iya teh penghargaan tina perkawis naon adi penghargaan tina perkawis naon ieu teh Ramadewaji dina mangsa salira Kakang Panjin rada oge Indra ngabdikeun diri ka sawarga maniloka estuning teu aya kuciwana teu aya nguciwakeunana cek paribasana dug hulu pet nyawa katingalina ku kaula hulu dijen suku suku dijen hulu nu sakitu ngestokna kana pagawean di sawarga maniloka anu tungtungna ye sawarga teh maju dina sagala widang kagiatan Kakang Panji elu ari perkawis eta mah pan kawajiban pun Kakang parantos janten kawajiban pun Kakang salaku patugas sawarga maniloka anu kedah ngajalankeun sakumaha parentah anu parantos di saluyuan ku salira eta mah kawajiban pun Kakang adi bongan pun Kakang parantos janji bade bakti diri ka nagri sebaraga ka sawarga maniloka jadi iya mah bawiraos pun Kakang mah asa kalalangkungan upami salira bade masrihan pangajen ngeunaan pengabdian kaula ka sawarga maniloka sanes bade nampik pangasih nanging iya mah panan paralun adi tanggung jawab kaula salaku petugas sawarga maniloka kaula ge apal kangen kawajiban kaula we salaku raja sawarga anu kedah ngahargaan sing saha wae jalma
anu ngajalankeun peraturan, anu ngajalankeun program Isya Warga luyu jeung aturan, anu katingalina estu ningesto dina pagaweanana kaula salaku raja wajib masihan penghargaan anu saluhur-luhurna. Ulu katampi adi katampi ngan bilih ieu mah bilih adi aya prasangka meureun pun kakang teh getol teh pedah aya adi guru getolna pun kakang digawe pedah aya pingpinan padahal ampun paralun teuing bade aya bade teu aya oge disaksian pun kakang sareng para dewa sangat juota parlu manten bayar obaya mah cing percanten bakal ngesto kana pada melan di eta bulan rek teu kitu kumaha atuh da pun kakang rumaos digedekeun ku sawarga maniloka digaji ti sawarga maniloka kaangkat harkat darajat pun kakang di sawarga maniloka ieu karumaosan pun kakang tadi timbalan kang sumuhun sakali deui kaula bade umajak ka sadaya para dewa sangajuata parlu manten bayarobaya leres nyata kanggo ningkatkeun dina segala widang kagiatan anu aya patula jeung patalina demi kapentingan sawarga maniloka kakang Panji laras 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 mangga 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 diestokeun adi satuluyna kumaha kurwa dihaturanan linggih teh kaula teh aya taroskeuneun perkawis rumasarekana tugas fungsi kaula di sawarga maniloka teh kaula teh nya eta salaku raja triloka leres ari tri hartina tilu ari loka hartina alam jadi kaula teh ngarajaan tilu alam hiji alam sawarga utawi alam mayapada kadua alam madyapada alam kajinan takatilu alam marcapada takaula teh bade naroskeun ka kakang Panji Narada anu sok nguriling ka tepi swiring anya celang ka padesaan salaku kabayan dewa kaula bade naroskeun situasi kaayaan marcapada anu dipingpin ku kaula kumaha kaayaan ayeuna kakang Panji ulu menta laporan anu saujratna kaula kakang Panji. Cobi. Gara laporan kulan. Aek mangga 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 di. Nanging paralun anu kasukun hampura anu diteda ninggalih nu ka pamri. Bilih laporan pun kakang teteh sapagodos sareng cita-cita salira. Margi pun kakang pada laporan tesa ujratna gumantung kana hasil panalungtikan pun kakang anu sering turun kamar capada adi guru urang sa ujratna we Indra laporan ka maharaja mangga we umaha adi kaayaan marcapada kiwari teh saleresna nuju harengheng ku dedengean pajejeut ku dedeleuan masyarakat dunya teh kiwari teh ayeuna nuju ngamarudah nuju ngamarudah leres jadi masyarakat dunya kiwari teh nuju dilanda krisis multidimensi dilanda krisis multidimensi leres di antawisna ieu teh krisis anu tumiba ka marsapada teh di antawisna wabah musibah sareng sajabana kajadian di marsapada jelegur di belah kidul teh acan rampung datang ti belah wetan ti belah wetan teh acan rengse datang ti belah kaler di belah kaler teh acan
rampung datang di belah kidul. Kitu sareng kitu kajadian di Marcapada. Di antawisna digenyleungkeun Marcapada ku musibah nyaeta bencana alam. Tingawitan bencana alam banjir. Banjir bandang. Longsor mah. Erosi angin puting beliung. Teu acan ayeuna di Marcapada nya eta dilanda badai La Nino. El Nino. Jadi kaayaan Marcapada kiwari cuaca teh ekstrim luar biasa. Upami tiris-tiris teu kagok. Upami panas bayeung yang teu kagok. Di mana datang halodo jadi musibah. Masyarakat dunya teh kahuruan teak mah. Polusi udara teak mah. Di mana datang hujan banjir jeung sajabana. Masyarakat dunya teu acan kamari digenyleungkeun nya eta ku wabah anu luar biasa. Anu kasebat wabah virus corona. Covid-19 kamari cikeneh teu acan rengse. Malahan tapakna dugi ka ieuna masih keneh aya. Di masker keneh abi oge ieu. Timbalan komo dina mangsa corona mah keueung masyarakat dunya. Marukan kulan. Di jarak ibadah oge. Jaga jarak teh mah kapungkur. Seueur masyarakat dunya anu ngantunkeun ku ieu wabah anu sebat virus corona. Amulan burber. Parawiri kula. Unga poe di masjid diumumkeun aya nu maot. Jadi keueung kaayaan Marcapada. Gering saeutik corona. Labuh tina motor corona. Untuk corona kulan kadang-kadang putus cinta ge corona karena tate disambung-sambungkeun kamari masyarakat dunya bade teu rewas kumaha atuh da salian ti masalah kesehatan dina masalah corona kamarina covid mah anu langkung parah nya eta ramat kamali ye kajadian teh kana masalah ekonomi. Dampakna kana masalah ekonomi awut-awutan masyarakat dunya kamari. Margi naon? Apan diwates teu kengeng ka mamana? Lockdown teh. PPKM teh mah jeung sajabana. Can social distancing. Leres. Jadi baheula mah dina masalah corona teh urang teh ulah padeukeut tadi. Ulah. Jarakna teh 1 meter. Sareng bojo ge ulah. Pun kakang oge sareng bojo beda kamar. Ngan ari butuh mah nya keketrok we. Ai budak geus beureum mah. Dina masalah ekonomi hampir awut-awutan seueur padama-padama karyawan anu di PHK. Para buruh-buruh anu lapur pagaweanana dipecat. Pengusaha seueur anu gurung tikar. Dina mangsa corona mah. Rumah tangga seueur anu cerai. Dina masalah corona mah. Bantuan ti pamarentah nepina kahanap kadang-kadang teu walatra. Bantuan ti pamarentah teh nu nabeuh-nabeuh, nu ngampar-ngampar, nu seubeuh-seubeuh, nu lapar-lapar. Da seueur para oknum-oknum malum adi atuh da oknum teh masih geuna berkeliaran. Aya wae anu ngeuseup di jero cai kiru. Neangan kasempatan dina kasempitan.
para pengusaha ampiripu seniman oge adi nu karunya mah seniman 2 tahun teu nabeuh teu aya acara, kadang-kadang gamelan dijarual dijual nanti di kilo ke tukang rongsok wayang hampir dijarualan nukarunya masinen gelungna dijarualan dina jaman corona madi timalan katuruk-turuk ayeuna panyakit araraneh Indra di dunya panyakit araraneh panyakit dunya ayeuna araraneh barareurat panyakit di dunya teh adi sah obatna geuning timbalan seueur obat-obat anu sesah make jeung aya panyakit diabetes ayeuna mah make jeung aya panyakit gagal ginjal jantung koroner liver make jeung aya panyakit aid aid teh eta teh panyakit disebabkeun tina virus virus naon virus HIV ha mun eta mah corona tah sarua kitu virus keneh ari aid teh tina naon wa ari virus HIV teh eta teh cenah gara-gara mineng gonta-ganti pasangan gunta ganti pasangan kumaha wa ah kurang gaul selain mah gunta ganti pasangan teh hartina cos ka itu cos ka dieu tanpa didasaran ku ikatan anu sah gunta ganti tuluy udah dia pangeran panyakit araraneh adi maka jeung aya vertigo sagala rupa pun kakang baheula keur alit di dunya keur di kampung panyakit paling oge budug kesrek hapur turwisen nongtot bool kutongo ai tongo teh naon wa tongo teh sateuleutik Indra satona teh leutik warnana teh pink gua ngalaman urang kota mah da uah mah urang kampung sok di sawah tatongo mah nyerangna teh ka lalaki daha da ngajedogna di dinya wae dina naon dina lato-lato eta meureunna ekosistemna teh di dinya da ka awewe mah tara tongo mah daha heuh da tongo ge sieun atuh sieun teh jebur ka hiji sieun teh jebur ka dua bau basreng di Gede Indra bau Bang Jamal tah adi kitu kaayaan masyarakat dunya ayeuna teh acan di randa wabah nyata El Nino teh bencana El Nino ayeuna wah kaayaan riweuh di Marcapada tapun kakang teh bari laporan teh eta mangga bobo pangayon timbang teraju abot enteng ayeuna dampal sampean paduka adi gua kakang Panji kula adi memang kejadian di Marcapada teh mata ketir mata keung leres tah kaula teh sabenerna naroskeun kieu teh kang naon dumasar kana informasi anu katarima ku kaula dina mangsa kaula milarian jalan kaluar ngeunaan ieu Marcapada cing horeng ieu informasi teh beuki reuwas keur kaula adi beuki reuwas kumaha adi eta bencana anu tumiba kalam dunya nu sakit rohakana laras tah sabenerna mah kang ieu teh bakal aya bencana ratusan kali lipat kekuatanna tinimbang ti ayeuna ai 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 ujar meneng meneng Gusti
peteng ya di mira mira wejar meneng-meneng besti peteng ya di mira hati ni Kalimpudan mega budara kawurlan mega putih wala salin sumabda Sin rada kebayanan dewa ngahuleng ngaraga meneng loho kemangkadu cacak-cacak bencana ayena parantos riwe komo anu bakal datang ratusan kali lipat di bencana nu ayena atau bingung temang hitung karah teh bakal aya bencana ratusan kali lipat anu datang kadunya leres kakang Panji ulu dedeh teuing masyarakat dunya adi cacaku bencana ieu manusia parantos riweuh komo ratusan kali lipat tadi kumaha masyarakat dunya cik adi jalan kaluarna kumaha margi salira bakal disungkeun pertanggung jawab salaku raja triloka di ieu sawarga maniloka kaulah tetatapa puasa kaulah temu jasmedikah yang widimu jabratakah yang maha sukma leres kaulah tekengeng kakang Panji kengeng naon kengeng informasi pikeun nolak bala ratusan kali lipat tuh gini ayah panolak bala nah ayah naon numutkeun kaca Trenggana kaca Trenggana iya harus dipercaya kusadayana disawarga laras jadi bisa iwabah terdatang anu ratusan kali lipat bencana anu tumiba kamar sapada ratusan kali lipat mua datang tapi disawarga kudu eyakin tumbal kakang Panji disawarga kedah ayat tumbal kedah ayat tumbal sato naon anu kelah ditumakeun ngimiti na makitu kaula teh nanyakeun kaca Trenggana teh sato naon tapi kaget kalayan reuwas kaula kang naha naon sing horeng tumana teh lain ku sato tumana sanes ku sato lain Indra nah kunaon tumana adi tumana teh ku manusa kakang Panji ai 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 tumana ku manusa kakang Panji dulu itu moal akang lain akang malin jelema pandewa saha jalmi na ade anu kedah ditumakeun di sawarga maniloka sababara kali ditanya ku kaula ieu kaca Trenggana tetep kajelema ieu kang nah saha ulah kaget saha jelemana teh nya eta si Cepot anak Semar Badranaya jadi tumana teh kedah ku Asra Jingga anak kakang Semar leres adi kang ya teh telepat adi teu kaula teh sababara kali nanyakeun kang kana kaca Trenggana tetep anu kaluar teh Cepot deui Cepot deui adi kakang Panji jadi daya dicara kakang Panji ayeuna wayahna kudu mawa si Cepot ka dieu nyanak si Cepot ka dieu nya ai ai kumaha kang adi kumaha punten dina waktos ayeuna pun kakang sanes bade nolakana parentah salira nanging
Cing Emut pilih ima pilih lali Ari Cepote putrana Kakang Semar ya. Putra kasayangan anak laras sanajan bedegong oge nya ahwe kawas langit nok beberem nakas tajingat deh nya ayeuna si Cepot bade dicanak kali di sawarga bade di kumaha digodog na kawas candri muka tuh komo pisah kumaheun bendu na Kakang Semar adi ari adi wantun ka Kakang Semar nya henteu tuh komo pun kakar ayeuna adi upami adi nyata bade nyana kasta jinga sami jeung musik-musik ula mani ngahudangkeun macan turu ampun Kakang pun Kakang manyi ngahareupan Kakang Semar uninga ku anjeun tong boro-boro Kakang Semar benu emut kepungkur Kakang Semar ka sawarga nya Kakang Semar badrana ya hitut di sawarga sawarga maniloka saminggu poek widadari ararutah emok jalamuran ku Kakang Semar hitut emut kapungkur Kakang Semar bersin di sawarga nya sawarga maniloka tilu poek kabe jelma sales mah Kakang Semar bersin ener sawarga komo ayeuna kumaha adi nying harapan Kakang Semar ampun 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 Indra wa wanika wa Semar itu tuh adi pada kumaha Kang kumaha adi ku kaula bakal dibalikin te pertanyaan akar naon ari sawarga menilokan usaha nyadu adi lain nan usaha ya sawarga maniloka teh lain nu kalua anu kaula tapi sawarga maniloka teh nu Kakang Semar atuh komo kitu tah dangukeun ieu sawarga teh nu Kakang Semar kaasup ka Catrenggana apan ieu berita teh dina ka Catrenggana berarti ieu teh barang Kakang Semar keneh sarua we jeung kaula teh dititah ku Kakang Semar lamun Kakang Semar bendu ngelahan ieu urang bikin di sawarga ka anjeunna pasrahkeun di ka Kakang Semar kadongdora kaula ngajalankeun ieu parentah ti ka Catrenggana ai kaula kada dihukum deui mah tapi inya di adinya ada betul juga adi jadi upami Kakang Semar bendu ngeunaan ieu kejadian urang bikin di sawarga ka Kakang Semar sabab kaula ngajalankeun ieu parentah ka Catrenggana sok emut ku Kakang Panji mending dunya ancur atawa ngan hiji si Cepot nya mending hiji si Cepot tuh geuning pikir ku Kakang Panji jadi wayahna Kakang Panji pangmawakeun si Cepot ka dieu eta ku ka kaula di Indra aduh Gusti percaya kaula ka Kakang Panji moal pati-pati salira dijieun kebayan dewa upami salira teu tiasa ngarengsekeun ieu kejadian wayahna pangmawakeun asa jingga ka dieu haduh adi sanggup apa henteu nyang teu-teu geus sanggup-sanggup adi da kedah kumaha deui lamun Kakang Semar ngamek bikin deui we sawarga ka anjeunna naon hesena pasae mangga-mangga bade Kakang iya keur ngabantuan Kakang Panji demi sawarga punten naon kaula rek ngabewarakeun ka sakabeh raja-raja di satatar madya desa supaya ngabantuan sacara teu langsung nyata pikeun mawa asta jingga ka ieu sawarga maniloka lajeng iyang ngotipati jagat nata raja triloka ngabewarakeun pengumuman kesakur raja-raja di satatar madya desa saolah-olah disaemarakeun saha-saha nu bisa mawa asta jingga ka sawarga bohirup poh paehna bakal kenging hadiah ti sawarga maniloka
para raja-raja di Satatar Madya Desa di marsa pada ieu nu ngomong kaula Otipati Jagatnata Raja Triloka timimiti ayeuna saha-saha nu bisa mawa asta jingga ka sawarga rek paeh rek hirup bakal meunang hadiah anu satimpa jeung pagawean ti sawarga Maniloka. Sakitu ula Otipati Jagatnata. Tah kitu Kang, dibantuan ku kaula. Oh sae mangga-mangga. Ya kumaha nyungkeun ka Kakang Semarna? Kumaha Kang we kaula mah teu nyaho? Kumaha Kang we? Bari ku kumaha milarian sara jeung katangtuan mah kumaha Kakang? Sarana menta Kakang Semar kedah kumaha? Oh sae mangga-mangga-mangga. Iraha adi ayeuna ulah diisu pagetokeun Kang? Bakal aya bencana anu ratusan kali lipat gede na nyata kas marsa pada lamun cepot tepai timalan sae mangga adi upami kitu cara pun Kakang dina waktos ayeuna bade miang mangga Indra wayahna milu jeung wa. Oh wa we nyalira baturan nyewa sae mangga wa sok wayahna dina waktu ayeuna geura miang anjeun Kakang Panji sae mangga rampung Daud tutas pangandika katiga kantun pinara budal hamid adi guru. Permios adi mudah-mudahan sapamulut kinuran sapanajati nekanan mudah-mudahan Kakang Semar leah masikeun asta jiga mudah-mudahan permios adi bra. Putra Indra Gesami bade ngiring ka ua Narada jeung baturan Kasep Indra Permios Ramadewaji bra. Kakang Semar dipenta ridho na eta sajinga rek dijieun tuma sabab bakal aya bencana ratusan kali lipat anu datang ka marsa pada. Ieu teh tugas teh jiga enteng padahal bangga na luar biasa. Kaula kudu nyingharepan Kakang Semar. Oh. Tong boro-boro molotot kerung ka aing geus gempeur aing. Hate ngageter lamun ningali Kakang Semar geus kerung teh. Tarikari ayeuna rek menta anakna alah jangar kana otak teh. Indra, wa, Kadindra. Tong teas dah. Sae we. Urang ngatur strategi sabab nu sing harepan ku urang teh ieu teh leuwih ti maung. Wasmar Badranaya anu sing harepan ku urang lain jelema jore-jore.
Terus salah ngomong Kakang Semar, cilaka urang dua. Saya mangga wa mangga. Hayu urang pada mikir kumaha carana. Ya kada kumaha. Ha, percantanan ka uanya. Saya ge urang mikir heula ka saya. Urang nyen reka perdaya ayeuna. Setengahing marga kawening haleang lain urang tapi anu maka wenang tapi anu maka wenang di bumi alam dharma ukur wawayangan baik ragataya pangawasa anak mungsok kasasarnya lampah nafsu numata kadukung badan anu katempuhan seniwati mawa pansem anu pasti
mun satuhu atuh ulah ahreuyan baheukeun abah ayo jadikeun bae. Ingkang samya maneng satengahing marga maneng satengahing marga deni rakang samya prapta bata
antara Indra sareng Resin rada manek di satengahing marga. Wunirahangan dika. Cik, parantos ka emut acan kuwa kena kumaha wae. Parantos ka impleng, ngeus Indra. Parantos kumaha, ngeus. Sabab ieu ya Indra. Urang init kamar capada teh beda init jeung kamar diapada. Ka alam jin mah urang mah bisa make wujud dewa. Tapi lamun kamar capada urang make wujud dewa, wah riweuh. Pada moto tuh. Riweuh, riweuh adi di marcapada mah riweuh. Hayang nu selfie wae mah. Lain naon adi di marcapada teh ayeuna teh jelema teh usum nyin status. Usum nyin status jelema teh lamun teu nyin status sapoe kali gata awakna teh. Jelema ayeuna mah sagala di jeung status. Keur di mana, rek ka mana, keur kumaha di jeung status. Kabayang ku Indra lamun urang ka parcapada make wujud kieu murun teu mak-mak teh sarelpi. Diriung ku ibu-ibu. Mangkani ibu-ibu mah ditolak ngamak. Ngajarkeun dewa somong. Nya. Kabayang ku Indra lamun urang ka marcapada murid ibu-ibu teh hayang selfie deur dihapuskeun kana entik jeung entok. Bakal FYP. Dina TikTok teh bakal viral meureun dewa turun ka dunya. Nya. Leres wae. Heh, bahaya mak-mak ayeuna mah di. Leuhung lamun kitu kumaha lamun mak-mak narana bogoheun ka wae kumaha? Ya ulah. Maya dewa kawin jeung rana. Kabayang ku adi meureun moal teu viral ku adi parsapada. Leres wae. Bahaya adi wah. Jelema ayeuna mah adi sagala rupa teh dijieun status Indra. Dijieun status. Meme dahar jepret foto heula. Ajar dari tua. Dahareun teh dipoto. Ajar dari tua. Lain berdoa mah. Ya. Anu dipoto. Salaki gering keur ngajoprak dina kamar, dina kasur, lain dibawa ka puskesmas mah. Salaki gering teh jepret dipoto heula. Ditulisan di dinya teh. Kasiannya suamiku muntaber. GWS ya sayang. Naon GWS teh geura wafat sia teh. Tah adi marukana kumaha? Yeuh, ka ibadah-ibadah ayeuna mah jadi selfie. Ka ibadah-ibadah dijieun status. Komo tingali lamun poe Jumaah. Alah, dina status teh adi make jeung make kopeah, terus make sorban, jepret selfie. Upload kana TikTok. Jumaahan lah biar ganteng. Beres selfie kitu dilaanan deui jumahan teu teteh. Dangan no dahar teu di warung-warung kopi. Leres wae. Tu jadi riya ibadah teh. Jadi somong jadi ibadah teh kade, sedangkeun ari somong teh musyrik leutik kade. Musyrik leutik somong teh. Sabab naon? Hayang dipuji teh mah ibadahna teh jadi riya, hayang dipuji awut-awutan ibadahna kaituna. Sedangkeun ari dosa moal dihampura ku pangeran teh diantarana dosana ka musyrikan. Ari somong dina hate teh nyaeta musyrik leutik teh tadi. Oh Indra. Leres wae. Nu mata kade kade di dunya mah. Beda jeung di sawarga gogodana moal. Loba piomongan di sawarga mah Indra tiba heula di sawarga. Ah, ibadah di sawarga mah jongjon. Tenang. Moal loba gogoda ibadah di sawarga mah cobaan ibadah di dunya. Wah. Komo dina bulan puasa. Di sawarga urang bisa kuat sote. Dawuh gogoda cobaan ka dunya. Puasa di dunya walah. Di warteg teh cinggarantung cokor. Puasa di dunya mah Indra ieu dengekeun aya cucunguk ngaliwat disangka korma.
keur puasa aya es goyobot ngaliwat ngagibeg teh kayakinan teh. Kade. Keur puasa kurunyung tukang kopi awewe. Gagaro sirah teh Ta Indra. Nya leres. Kade. Sabab di dunya beda jeung di sawarga. Timbalan wae. Di dunya mah gede gogodana. Parah gogodana tah. Di mana lolos kena panggoda eta bakal timul iman jeung takwa anu luar biasa. Nilaina leuwih gede. Nya leres wae. Janten ayeuna kana kumaha tah? Lamun rek ka itu ulah make wujud dewa. Bahaya make wujud dewa. Ganti bajuna. Gentos acuk kudu ganti baju. Gagentos baju naon wae? Tah. Ka ituna urang teh kudu nyumput buni di nu caang nebrak bari jeung teu ka tembok. Bisi dironom ku emak-emak di marcapada mah. Nya. Leres. Sok. Urang ka itu nya eta make wujud anu liat. Ngeu wujud naon wae? Peureum Endrana. Peureum nya. Sok urang merdih kana asihna Gusti munajat kana kersana nu kawasa. Malah manar. Doa urang diijabah ku Murbeng Alam. Sae mangga. Lajeng. Duh. Terus Indrada sareng Dewa Indra meureumkeun dua socana. Kunyam-kunyam ye dua nana merdih kana asina Gusti munajat kana kersana nu kawasa. Malah manar manying kana rahmat sareng pitulung nu Murbeng Alam. Eta kaayaanana. Selintang damar kaanginan. Lir malam temereping api saciduhing metusak kecaping nyata. Ngadak-ngadak ieu Dewa Indra sareng Resi Narada leungit tampel lebih hilang tanpa karana. Ngajang ngelek jadi dua makhluk jangkung gede bangsa Diu bangsa Denawa. Nuju Yati nuju Deni rasalin busana. Nuju Yati nuju Deni rasalin busana. Salin busana sapihan. Bonta Indra. Uluh. Anjir. Kang. Wa. Daun. Ya teh wa. Nah jadi goreng kieu. Sia leuwih goreng. Nah, range teng kieu ieu teh. Wah, dah. Lamun kieu mah mak-mak moal daek selfie. Ah, geraheun ah make jeung teu daek selfie di Bandung oge gining nu mangga kunti di babarika yang di selfie.